aya kalimat tiga kieu dina kaidah fikih itu al hakim yarfa'ul khilaf. Jadi hakim maksudnya pemerintah negara itu bisa ngaleungitkeun perbedaan itu. Nah lamun dina urusan ikhtilafiyah anu sifatnya sosial, kuduna orang bersandar karena logika eta, kaidah eta. Contoh misal, kapan wukuf di Arafah? Wukuf di Arafah itu lamun beda-beda, coba tiap madhab Muhammadiyah jeung NU beda nentukeun 10 Zulhijjah misal. Masa ripuh eta mah. Ya, lamun urusan anu hukumna itu nyangkut kana urusan sosial, maka ngikuti keputusan negara. Al-hakim yarfa'ul khilaf. Itu, ya. Sebetulnya mah enggak bagus gitu. Lamun Ramadan beda-beda. Pokoknya setiap anu urusanana teh nyangkut urusan publik gitu, maksud urusan jelema loba gitu, serahkeun ka pamarentah. Anu lucu di urang mah hari Ramadan penentuan sok beda, NU Muhammadiyah misal atau Persis atau Al-Wasliyah, terus lebaran ke beda, tapi pas indit haji ini udah akur gitu. Salapan Muharram nama jadi salapan Zulqa'dah nama jadi akur gitu. Hari lebaran yang puasana beda gitu. Kan itu teper juga kan. Coba hari di ditu kudu beda mah aduh biayana gimana mahal ya saya. Nah, kudu nama orang nungguan negara we gitu. Ulah karena kena pinter ilmu falak lalu ngitung sebenarnya mah sama saja kan. Ari ru'yat kan ini disebutnya teh ru'yat, metode ru'yat jeung metode ru'yah jeung metode hisab ya kan. Orang kan nyaho ari ro'a itu penglihatan secara abstraktif, penglihatan secara ilmu, secara akal itu ro'a itu. Ya lamun aya orang nu ngitung pakai ilmu falak dihisab gitu, eta teh ro'a oge sebenarnya mah. Dan melihat secara akal gitu. Dan melihat secara zahir maka nazara lain ru'yah. Ya. Bahasa Arab itu nazara itu melihat secara kasat mata. Ayeuna saya peureum ngabayangkeun wajah aki saya nu geus maot gitu. Itu ro'a itu, saya melihat kakek saya. Berarti kan penglihatan secara abstraktif. Makanya aroaitum, nah nyaho aranjeun roaitum itu mak diartikan jadi nyaho. Sebab pengetahuan itu penglihatan abstraktif. Nah, tak disebut roaitum. Paham ngerti maksud saya nya? Jadi ru'yah jeung hisab itu akur sebenarnya mah. Ngan pedah dina hisab, saya pernah mempelajari ilmu falak. Eta teh aya ekivalen muncul dina ilmu fisika mah, aya konstanta anu beda. Orang Muhammadiyah biasana 4 derajat. Namun orang NU biasana cek hatena teh 2 derajat. Nah eta nu ngabedakeun perhitungan itu. Jadi nu ngabedakeun teh cek hate urang, cek jelema. Nah wajar kadituna beda, ada konstanta, nah beda, sudut pengambilan derajatnya beda. Bola saya pernah diajari ilmu falak, ku saya teh, kenapa harus 2? Nah itu macamnya ijtihad, loh. Kenapa harus 4 derajat? Sarua eta ge ijtihad. Entak nu alus mah geus we, urang mah urang nungguan pamarentah karena tadi kaidah fikihna non al-hakim yarfa'ul khilaf. Hakim itu, negara itu bisa ngangkat perbedaan. Lamun ente wudu beda pek, salat beda pek, eta mah masalah pribadi. Lamun masalah sosial geus we tentukeun ka pemerintah. Da pemerintah itu al-hakim posisina. Paham kan? Jadi
ulah apa ya, ulah hayang mislek beda jeung batur, komo niatna ya uing jago ilmu hisab da komo niatna gitu mah nya. Sabab da zaman ayeuna mah naon sih teropong geus aya tinggal di teropong gampang. Nah, kenapa harus ada hisab gitu zaman ayeuna gitu ya. Zaman ayeuna cek saya di Indonesia itu nggak perlu ada hisab. Naon? Teropong geus canggih. Pira ge nempo hilal teropong zaman ayeuna itu canggih-canggih masa teu katingali gitu. Ya, secara kasat mata mesin can aya teropong pek lah rek make hisab gitu. Ngaina geus aya teropong atuh. Jang naon make hisab gitu. Ya. Ataupun gitu mah terpenting cenah ilmu falak penting betul. Nah, terpenting ilmu nu terpenting kabeh ilmu mah penting. Kan dina urusan ini ada yang sudah lebih jauh bisa diterima yaitu ayana teknologi itu teropong. Dulu saya kuliah fisika itu belajar yang kayak gitu, belajar ya ilmu astronomi lah gitu, ilmu falak gitu. Ya, kesimpulan saya, itu cuman perbedaan pengambilan sudut saja. Ya, jadi perhitungannya bakal beda, ada perbedaan pengambilan sudutnya beda. Gitu. Teruslah al-hakim yarfaul khilaf itu aja patokannya mah. Umat cenah lamun pamarentah ayeuna teh da tusah cenah bugot, nah itu jelema teh lucu mun anu ngobrol gitu tuh. Karena apa? Dina kehidupan orang sapopoe saya yakin itu geus eueuh jelema nu rek salat subuh nempo matahari heula langsung. Pasti nempo jadwal salat lin. Eta jadwal salat dikeluarkeun ku saha? Ku pamarentah. Jogan Hilman rek salat maghrib ningali heula ka luhur seleungit can matahari gitu can. Henteu kan? Tapi eta make naon? Make jadwal salat kan. Jadwal sholat tadi dikeluarkan ku saha? Pemerintah. Ieu pemerintah tuh sah sholat nempokeun jadwal sholat di pemerintah tah eta teh blok on. Ya, langsung ngehese-hese gitu, langsung ngehese-hese. Tinggal tempo jadwal sholat. Ya. Nah, teh jadwal sholat di saha? Ti nagara. Aya jelema tina nagara teh teu ngurus salat bedul. Nagara teh mikeun jadwal salat tiap masjid eta teh berarti salat teh diurus ku nagara. Ayeuna lamun tiap jelema kudu dipantau salat can atuh. Maksa di agama kan teu beunang maksa lain. La ikraha fiddin. Berarti negara urang Islami mere jadwal salat. Puasa diurus diumumkan hilal muncul ayeuna hiji Ramadan itu udah kan diurus. Adapun urusan puasa jelema rek puasa itu mah kan urusan masing-masing nama la ikraha fiddin. Ya, zakat diurus sama aya bajenas. Haji diurus kabeh rukun Islam itu diurus ku negara. Ayeuna disebut lain negara Islam. Asal lucu berdua, rukun Islam kabeh ge diurus. Ngerti kan maksudnya? Ya, makanya ulah sukna aneh-aneh lah nya. Geus we urang mah urusan anu ibadah sosial maksudna teh jiga puasa kapan itu kan ibadah sosial tuh. Teu lucu dan ini anehnya itu hanya di Indonesia yang begini itu. Anu pacucilan puasa. Lebaran pacucilan hanya di Indonesia. Di negara lain baheula saya pernah umroh terus diskusi jeung para ulama di beberapa negara, Yaman, Qatar, Iran. Teh nu misleuk kitu. Taat kabeh ka pemimpin, ka hakim, ka imam. Nah, di Indonesia aduh teuing kumaha eta. Padahal dina kaidah usul fikih jelas itu jentre al-hakim yarfa'ul khilaf. Itu jelas itu. Pemerintah itu bisa ngaleungitkeun perbedaan. Namun dina urusan publik. Urusan pribadi mah pek teh ente rek wudu model naon pek mah ente. Nama urusan pribadi. Salatna rek mazhab Maliki, kuring rek mazhab Syafi'i, pek eta mah urusan ente eta mah. Pribadi masing-masing. Lamun geus nyangkut hubungan
orang banyak ulah aya perbedaan eta mah serahkeun kana keputusan hakim, keputusan negara. Itu mata qaidahna lahir al hakim yarfaul khilaf. Imam Syafi'i kurang kumaha pinter. Lalu beliau diam di Madinah. Lalu keputusan Madinah ngambil pendapat Imam Malik. Ngiringan Imam Syafi'i henteu misleuk sorangan. Buah-buah kiai di orang lebih pinter ti Syafi'i. Sangat lucu gitu. Aduh ya Indonesia kumaha gitu nya. Duka naon eta teh motivasina itu. Udah cenah papanggih kuring mah kieu heuh pamanggih anjeun. Tapi kan aya anu jauh lebih kudu dipentingkeun yaitu orang banyak. Ulah sampai misleuk gitu. Yang naon atuh gunana hakim mari kitu mah. Justru hakim teh berguna untuk ngaleungitkeun perbedaan. Rukun nikah tiap mazhab beda-beda tuh. Syafi'i, Maliki, Hanafi beda-beda. Nah lamun aya perbedaan gitu lalu aya keputusan hakim, pakai keputusan hakim. Ulah kuing mah Hanafiyah. Kalau jadi liun tambah maslahat mah darat nu aya. Ya, sabab nikah mah urusan publik. Matak aya rancangan undang-undang perkawinan kan aya di undang itu. Geus ngikutin kadinya ulah hayang da urang mah Malikiyah, urang mah Syafi'iyah teu bisa. Da ieu mah urusan publik. Lamun urusan publik mah abus kana kaidahna tadi al hakim yarfaul khilaf. Geus ulah aya perbedaan kabeh kudu taat ka hakim. Di urang mah aya istilah kawin siri sagala kan aneh itu. Sogan aya dina kitab babun nikah siri eueuh teh cadu mah aya. Eta Indonesia we gitu. Nikah agama terus nikah negara. Berarti ente teh sekuler tuh, aya nikah agama, aya nikah negara sekuler eta teh ngaranna teh. Paham kan? Geus lah, urang ge ayeuna Ramadan geus tungguannya. Ulah kana hilman jago ilmu palak kuning merek ngitung sorangan teu bisa. Ya. Ya. Balik kana hadis